tegasna mad asli mad tobi imah anu sabada huruf madna teu aya ham sahoge teu aya su pun anu mana mad teh hurufna aya ti tilu hiji wau dua alif tilu iya anu dikumpulkeun dina lapad wain sareng kaidahna huruful salas satun pai ngagaduhan syarat lamun alif samemehna kudu dijabarkeun lamun wau sukun samemehna kudu dipekeskeun lamun iya pae samemehna kudu dijejerkeun sakumaha ceuk kaidah wal kasru qoblal ya wa qoblal wawi dhom satun wa fatun qala asli atau waman tobi innal insana dina alif lam komariah kahade mantul disi innal innal nal ta tapi tahan si tetahnya innal tahan nal ta wal asri wal disi mantul innal kita disi gitu sana lapi kus rin ayat 2 lafi di ayatnya disukunkan barisan memena dikas roh atun iya te statusna jantan huruf kulantaran huruf mat atu bakal ayat istilah mat salajeng naku lantaran sabada huruf mat teka payuna sane sanda sane sukun maka disebat naas asli aku dina lafi namina temat asli pangna disebut mat peda pangna panjang peda pangna disebat asli peda sabada huruf mad kapayuna sanes hamza sanes sukun da ieu mah naon ho ngan peda mad asli teh sok disebat mad tobi pangna disebat tobi sabab sakali deui ngagaduhan watak panjangna teu kurang teuli dua kulantaran matobi dua harga atu mad asli oge sabab mad asli katelahna kumat kobi tos koyana lafi husrin husrin di dieu aya ro jadi aya ro nya ro ieu teh ceuk tadi lamun teh mah waktu dibacana teh kumaha tap him ngan lamun teh mah wasal dibaca tar him nya lamun waqaf dibaca tap him lamun wasal dibaca lamun wasal berarti kaharna lapan naon illa lamun heureun dibaca tafhim dalam waqaf mah roh anu asalna tanwin kasroh jadi kumaha jadi sukun kulantaran sukun mah teu aya hukum maka geserkeun kana huruf samemehna
kulantaran masih kene sukun maka geserkeun deui di dieu aya harkat naon. Aya harkat doma aduh kaya-kaya ieu rote di domahkeun atuh di mana-mana aya ro di harkatan domah maka macana teh wajib tapkim ari tapkim teh henteu nyeung nyir lafi hus lamun teh mah wakop gara-gara saeup napas di dieu hus ngan lamun teh mah wasol lamun teh mah wasol maka macana teh tar alias nyeng kunaon pangna tarkit sabab roh di barisan kas roh cek dina kaidah tadi waro kikir roa iza laguna beda waro kikir roa iza makusiro kada kabadal kasri hai susu ina sukun ero sukun ro tarkik di mana-mana di barisan JR husrin di dia oke JR kan bebarengan jeung naon tanwin atuh di urang masuk disebutna tanwin JR macana teh rin nya husrin erna tina naon ro ina tina naon JR atau kasro enat ina naon tanwin lamun dipisahkan begitunya rin ernatina ro inatina JR atau kasro enatina tanwin dengan pedah lamun teama kasro na tanwinan maka tetiasa dibaca roum sabab ari rouma khusus dina anu henteu ditanwinan dina patokanana al ityanu bi ba'di harakatil wasli ngadatangkeun sawarehna harkat wasol kapayuna waman utanwini minal munawani sareng kacegah tina tanwin tina huruf anu ditanwinan atu simpulna sanajan ironi kasrohkeun tapi babarengan jeung tanwin maka di dieu mah teu tiasa roum beda jeung tadi wal asri eta mah sanes tanwin maka tiasa roum ari di dieu teu tiasa roum sabab kasrohna babarengan jeung tanwin.